Tapi kalau manusia, maka hidup kita akan santai begitu. Mata entong loba butuh ting ka jelema, butuh mah kudu ka Allah. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, semoga yang hadir saat ini oleh Allah diberikan keberlimpahan rezekinya. Ibu, suami ibu di rumah itu tidak tahu kita sedang memikirkan dia atau tidak. Tapi ibu, bapak mungkin sedang ada yang dipikirkan yang ada di rumah. Walaupun mereka sedang tidak memikirkan kita. Makanya yang hadir di sini ada dua. Satu, ada yang lagi mikir. Yang kedua, ada yang lagi loba pikiran. Tapi tidak perlu khawatir. Karena dua-duanya juga pakai otak. Nah, lihat aja Bu. Persoalan hidup manusia itu begitu. Orang Pak, kalau lagi miskin dan belum sukses, dia ngomong yang inspirasi saja itu dianggapnya kentut. Orang yang miskin, orang yang belum sukses, biasanya kalau dia ngomong, walaupun itu omongannya bagus, walaupun itu motivasinya bagus, tapi orang anggapnya apa? Ah, ini mah cenah hitut. Tuh. Karena apa? Karena orang terkadang melihat dari itu. Tapi begitu dia sukses, begitu dia itu kemudian kaya, begitu dia jadi orang, maaf Bu ya Pak, kentut saja didengarkan, itu aja. Ya, kerjaan sukses mah Bu, tinggal nyarios saya gitu didangukeun, ngesukses mah hitut wae, cenah kieu nya hitut nu beunghar mah gitu. Ya gini ya kentut orang sukses. Kenapa? Karena dia ditunggu seperti itu. Intinya manusia itu punya konsep bahwa ternyata la yakunu arduun nas kulluhum. Hari ini kita akan membahas bagaimana kalau kita ada yang mengkritik, kalau kita ada yang mencela, bagaimana sikap kita agar kita tetap sehat. Namun sahabat kenapa? Karena orang yang mencela dan mengkritik atau mengkritik kita, itu ada kemungkinan dia yang sakit. Kita yang sehat. Lihat aja, mun Pak. Orang gila itu walaupun lewat pejabat, dia itu tidak ada masalah. Nu gelo mah teu eraheun Bu ku pejabat, ngageuleuyeun we Pak teu dicalana. Karena apa? Karena wahta jaliman syita takun amiro. Orang gila tidak ada kebutuhan kepada dia. Dugikeun ka itu cenah aya itu cenah aya menteri nu gelo mah ngageuleuyeun we Bu. Tapi kalau kita coba Bu, kedatangan menteri, kedatangan pejabat sampai pakai apa? Sampai pakai spanduk. Karena apa? Karena maaf Bapak Ibu, karena kita wahtaja, kita ada kebutuhan. Kalau orang tidak banyak kebutuhan kepada manusia, maka hidup kita akan santai begitu. Mata entong loba butuh ting ka jelema, butuh mah kudu ka Allah, sok capek ka jelema mah Pak. Ibu aya nu beunghar dedepongan kieu da urangna butuh, lamun teu butuh lempeng we Pak. Karena apa? Karena manusia itu kan seperti itu. Maka manusia kalau tidak ingin ada yang mengkritik, maka dia itu tidak bisa. Hidup ini selalu ada. Makanya kalau saya duduk di sini Pak, tidak setiap orang memandang saya itu baik. Dan saya harus bersikap tiga. Satu, ada yang dia merespon. Yang kedua, ada yang apatis. Yang ketiga, ada yang mencela. Itu adalah sesuatu yang bisa atau yang biasa. Kenapa? Karena kalau manusia ingin selalu dipandang baik, capek. Kalau saya berdiri begini Bu, lalu orang kelihatan dari sana. Tidak setiap orang yang melihat saya itu begini. Oh Ustadz hebat. Enggak. Malahan aya nu cuek teu apaleun. Ya, aya di nu kumaha, apal nu eta mah usad eta mah nu biasa eta mah cenah usad kukut, aya nu kitu Pak. Ya, kenapa Ibu, Bapak? Karena kita harus siap dengan apa? Dengan tiga kondisi manusia yang akan kita hadapi. Tidak semua orang akan senang ke kita. Tidak setiap orang dia itu akan apa suka ke kita. Malahan akan ada manusia-manusia yang akan membenci kita. Maka itu yang harus disiapkan oleh kita. Ibu, Bapak, saya kira inilah problem manusia saat ini. Kenapa? Dia ingin selalu bahwa dirinya dipuji orang. Orang selalu ingin bahwa dirinya dianggap oleh orang itu yang terbaik, itu capek begitu. Makanya la yakunu arduun nas kulluhum. Tidak setiap manusia pikirannya sama menurut keinginan kita. Pernah ada sebuah riwayat, Luqman bin Hakim bersama anaknya ya. Beliau bawa anaknya Bu, kemudian dia bawa main karena di antara orang tua yang didokumentasikan oleh Allah dalam Al-Quran adalah Luqman bin Hakim. Luqman bin Hakim ini bukan seorang nabi, bukan seorang rasul, juga bukan seorang tabiin Pak. Tapi beliau orang soleh yang punya anak dalam riwayat 18. Dan anaknya semuanya laki-laki. Dan semua anak-anaknya soleh. Mata kualoh disimpan di Al-Quran. Non margina. Margi ngadidik murang kali 18 dugi pu lalaki sadayana saroleh sadayana. Dan itu tidak enteng Pak.
Itu tidak enteng. Makanya didokumentasikan oleh Allah di Quran. Menjadi apa? Menjadi seorang tua yang sangat hebat, yang sangat luar biasa. Luqman ini suka bawa anak. Jadi kebiasaan Luqman apa? Karena anak supaya tidak lazy main. Lazy main itu anak kehilangan sosok ayah. Anak yang kehilangan sosok ayah itu biasanya IQ-nya rendah. Dia bisa menurun, Pak. Makanya anak yang pinter kalau jauh dari ayah itu bisa jadi turun, Bu, IQ-nya. Dan anak yang tadinya biasa-biasa saja kalau dekat dengan ayah itu bisa pinter. Kenapa? Karena anak ini kalau dekat dengan ayah, intelektualnya jadi bagus begitu. Ini hasil penemuannya, hasil pertemuan atau penemuan, hasil riset. Jadi budak mah lamun caket jeung bapak sok pinter sakitu we. Nya, lamun caket jeung indung si budak mah sok nyaahan sakitu we, Bu. Mata lamun budak rada belet deketkeun jeung bapana. Da usah bapana ge sarua beletkeun bae jadi duaan. Nya, mun jadi duaan nu beletna kan teu budak hungku jeung bapana. Begitu. Karena apa? Karena manusia begitu. Dan Luqman ini hebat dia itu. Dia selalu bawa anaknya jalan-jalan. Dia bawa anaknya jalan-jalan. Kebiasaan itu dan beliau selalu bawa kuda kecil. Itu namanya keledai. Lalu kemudian kuda itu ditaikin oleh anaknya. Begitu dia lewat ke suatu ataupun kerumunan orang bilang begini, itu anaknya katanya tidak sopan, masa bapakna nungtun budakna naik. Tuh Pak iya dia mimitina dongeng Bu. Lamun ibu bapak mung dikritik entong matak dengan ayah jami nu kieu datang ke Umar. Ya Umar katanya, saya ingin punya rumah, doakan katanya. Tapi rumah saya tidak ingin ada orang yang ngomong kepada saya. Semua orang tidak mau katanya, saya ingin sepi, saya ingin santai. Rumah ini tidak boleh diganggu oleh orang. Akhirnya orang itu dibawa oleh Umar, dituntun jalmina ke kuburan. Kemudian sudah di atas kuburan cek Umar, di dia ngin imahna mau anu ngomongkeun. Ya, salami urang but di dia mah di dunia mah biasa we nu ngomongkeun mah kudu siap. Akhirnya apa? Orang-orang lalu ngomong, itu anak tidak sopan ya. Masa bapaknya katanya nungtun budakna naik, cing atusnya cing sopan budak teh. Akhirnya si anak bilang, "Pak, bapak cenah nu naik, abdi nu nungtun." Akhirnya bapaknya Luqman naik, lalu kemudian anaknya nungtun kuda itu. Lalu kemudian lewat ke suatu pasar. Di pasar orang ngomong lagi, eta cenanya bapak karohan jeung naik kuda, pan kuda mah paranti budak gitu Pak. Bapak cenah tingali ngaroromongkeun wae cenah tingali. Bapak abdi naik cenah diomongkeun cenah abdi teu sopan. Bapak naik bapak nung dia diomongkeun karohan. Akhirnya kata Luqman, bagaimana kalau kita naik dua-duanya? Naik teh dua nana Bu. Begitu naik dua nana, lalu kemudian lewat ke sebuah kerumunan kampung. Lalu orang-orang ngomong begini, eta kuda leutik kuduaan. Cing atuh cenahnya mending ngadolim padahal ku sorangan we. Pan tadi ge geus sorangan Bu. Tadi juga udah begitu. Akhirnya apa? Didengarkan lagi. Kata anaknya, Pak katanya kita juga salah ini naik berdua. Katanya kita dolim naikin keledai begini berdua. Kumaha tuh? Urang tuntun kuduaan ayeuna mah. Akhirnya keledai itu Pak dituntun Bu berdua dan akhirnya lewat ke sebuah pasar lagi. Lalu orang ngomong lagi, eta teh pantumpakaneun del ditarungtun geura coba. Punten Pak, Ibu lamun nuturkeun pikiran jelema moal beres moal Pak. Sok Bapak tuturkeun omongan jelema, Bu, omongan orang nggak akan beres. Kita akan capek. Hajat hareupeun imah diomongkeun. Nih cenah di hareupeun imah ngahalangan jalan atuh cenah di gedung. Sakitu ayeuna mah loba gedung, pindah ka gedung. Diomongkeun di meuni olo-olo hayang di gedung. Padahal hareupeun imah we atuh cenah hajat segede kieu mah. Pan tadi geus di hareupeun imah Bu, pindah ka gedung diomongkeun keneh. Akhirnya gimana? Teu hararajat teh Pak, tungtungna mah ngaharuleng duanana. Lalu orang ngomong begini, atuh heugah hajat saeutik mah, pan tadi ge atos. Ibu, bapak mau terus ngikutin orang ngomong ke kita? Kade puntennya, ibu wae ieu ngange acuk kieu jeung tiung kieu. Da ieu teh pi omongan. Nya, ya da pi omongan. Anu barem pi omongan teh. 17 Agustus encan geus bareureum tuh. Ya, kenapa? Karena semua juga ada. Kalau kita ngikutinnya capek Pak. Hidup itu capek. Hebat ini kan. Saya sampai Imam Fakhrul Razi beliau mengatakan dalam kitab tafsirnya, kalau Anda terus mengikuti ucapan orang, maka Anda tidak akan sehat. Dan orang yang ngomongin Anda yang dia akan terus sehat. Kita yang kaya, yang sakit. Udah aja. Apa yang ibu lakukan kalau itu bagus dan baik, maka berjalanlah menurut koridor yang terbaik. Tidak perlu, bukan tidak boleh mendengar orang lain, tetapi kita tidak perlu memperhatikan sesuatu yang akan membuat kita menjadi rendah. Nah, maka ibu bapak ada rumus dalam ilmu jiwa. Kalau Anda sopan pada orang,
Nah ini rumusnya ya. Coba ini rumus ini bawa ke rumah. Nggak apa-apa nanti kalau materi saya dari awal sampai akhir teka harti. Nu penting rumus ieu kacana. Ya. Bisi ibu ditaruh ku salaki engke di imah. Mamah bieu usah nerangkeun naon. Duka tuh cenah da usadna ge poek. Usadna ge cenah jol koneng jol gelebeg gue jol leungit we cenah usadna. Sampai begitu ya, kan enggak apa-apa. Ustad tidak menuntut semua harus hafal, tetapi yang penting ada rumus yang dibawa. Kalau Anda sopan, ini dalam ilmu jiwa ini ya. Kalau Anda sopan, maka tidak akan ada orang yang merendahkan kita. Walaupun dia ngomong kita, tapi tidak akan merendahkan kita karena kita sopan. Saya ngaji kemarin Pak di Masjid Agung. Itu di belakang ada copet. Betul, ada copet. Copet nolol we kieu ningali nu ngaji. Nah, Ustad apal di mana copet? Pan beres pangajian nyamperkeun ditanya, "Bapak nuju naon?" Nyanakan nu sanes napa? He copet gitu ya tuh. Dia copet Pak itu. Dia bilang sendiri. Apa Bu bilangnya begini? Pak Ustad doakeunnya pun anak hayong soleh. Keun bae cenah abdi ge copet, nu penting mah pun anak macing soleh we. Tuh tinggal Ibu. Copet wae budak nama hayang soleh. Mahnya budak urang bunya lain copet. Kudu saroleh budak urang mah. Cing teh Pak, da anom keneh 40 tahunan, hoyong jadi ustad deh budak. Mangga cenah, mangga insyaallah. Lamun budak abdi jadi ustad, da abdi ge geus eureun nyopetna jadi moal kasiniran gitu. Karena apa Bu? Ternyata orang itu nanya saya, dia sopan dan saya tidak akan menghakimi dia Pak. Padahal kusim kuring punya, lamun kalau dia nanyanya nggak sopan, saya mungkin dibawa ke kasatpam. Itu tinggal copet ngaku, tapi dia ngomongnya bagus dia itu. Itu enaknya orang sopan itu akan tidak direndahkan, walaupun dia pekerjaannya rendah, begitu aja. Ya Bu, puntennya, lamun orang sopan ka batur, orang mau direndahkan ku batur, ya. Makanya lihat di tulisan, jangan buang sampah di sini. Orang masih ada toleran. Yang buang sampah di sini monyet. Pan urang teh jol ngagebeg alas ya. Lek ngalungkeun sampah ningali eta jadi monyet asal mau jadi. Dan lila Bu jalmi bakal ki sia tingali. Kenapa? Karena tulisan saja itu bentuk dari kesopanan manusia. Coba kalau Ibu tulis begini, terima kasih tidak buang sampah di sini. Dan nu macana ge ngeunaheun Pak. Naon margina? Sopan ya. Terima kasih Anda tidak buang sampah di sini. Saya seringkali ada tulisan di tempat-tempat buang sampah itu merendahkan orang yang sedang ataupun yang mau membuang di sampah di sana. Nu ngabu anu micen runtah di dieu cenah. Tah eta teh cenah. Nu gelo tuh. Jangan begitu. Ibu harus paham yang membaca juga itu harus punya harga diri, begitu aja. Makanya nanti berikan yang terbaik. Kita sopan. Yang kedua, kalau ibu bapak baik hati, maka dia akan mematuhimu. Pak Bima rahmatin lintalahum minallahi lintalahum. Maaf Bu yuk. Nah murang kali ngalawan ka urang sakitu we karena kita tidak murah hati begitu. Kenapa? Karena fitrah anak itu dia tidak melawan. Lalu kenapa anak melawan? Ada sesuatu yang mengganjal. Saya punya anak, saya punya cucu. Pak, da budak ngalawan mah lain ku budak ku pergaulan teuing lain. Anak melawan itu karena apa? Karena tidak ada murah hati di orang tuanya. So kolot mah kudu murah hati ngarah budakna ka urang na Bu nurut naon patuh sakitu we. Titah ka dieu budak teh nurut. Nang punten Pak, budak mah entong nurut teuing sakitu we. Kudu sakali-kali aya Bu ngalawan. Sabab lamun budak nurut teuing eta teh babari kapangaruhan ku batur sakitu. Hampir 60% anak-anak yang terlalu nurut itu kena narkoba itu. Itu kena narkoba. Jadi budak mah kudu kieu, "Ade salat ya, nanti buna." Halus budak teh teh. Halus budak teh teh. Naon sababna? Budak nu kieu mah moal bisa ngalawan di mana diajak goreng. "Ade ya mandi ya, nanti bunda." Tuh gitu. Tapi lamun budak, "Ade ngaji ya." Budak ini bagus itu Bu. "Ade mandi ya." "Ya mandi Pak." "Ade ke warung ya." "Iya Bu," katanya. "Ade masuk ke kolong." Asup ke kolong. Budak teh nurut ditah ka kolong ge Bu. Padahal Pak apa? Anak itu harus ada defense. Nah, dia akan bagus sekali. Dan ternyata yang membuat lineuk budak naon? Ibu bapak murah hati. Entong hitungan jeung budak mah. Entong sakitu we. Punten bunya Pak. Pak punten pamaget mah beuki kolot beuki kasep sakitu we. Laras pamaget mah beuki kolot beuki kasep. Kade Bu, ibu-ibu mah beuki kolot teh beuki teu puguh. Tingali. Da pamaget mah tingali. Komo 40 nepikeun ka 60 eta teh keur puncak-puncakna kasep lah laki mah. Matak di dieu sok loba gogoda Pak di dieu tah Bu gogoda teh dina tah 40 60. Matak ngolotan nih asa kasepnya si bapak. Tah ibu-ibu mah punten sanes ngarendahkeun. Ngan ibu-ibu mah umurna sok pararanjang. Sok pararanjang ibu-ibu mah. Jadi beuki kolot teh begitu puguh. Malahan aya ibu-ibu mah tanggal-tanggal kolot teh puduh banget teh. Tanggal 1 glowing, tanggal 20 ngagulawing. Eta teh kumaha tanggal. Jadi
Ibu murah hati Pak. Gumah Ustad, tong hitungan sang murang kali mah. Sakitu we hoyong bagir mah. Mun murang kali hoyong bagir tong hitungan sakitu we. Nya, mun lieur sia jajan wae. Da budak nama teu lieureun. Sok da taros ku ibu nya murang kali begitu asup sekolah sagala dipapai jajan. Saya lihat di sekolah begitu saya masuk ada anak yang begitu masuk dia do langsung jajan eta inungna langsung ngajemel. Sia jajan wae cenah mamah lieur. Cek budak teh mamah henu lieur abdi mah bahagia gitu. Ya, karena apa? Karena tidak murah, Bu. Ibu juga capek. Saya nerangin di mana-mana. Ngurus budak mah capek sakitu we. Lamun ibu bapak teu ikhlas, lamun ibu bapak hitungan rugi ngurus budak mah Bu. Di TK dibiayaan, SMP, SD dibiayaan, SMA, SMP, SMA, kuliah dibiayaan. Budak memeh digawe hayang kawin dibiayaan. Sok kawin budak teh tinggal ibunya urang beak 200 juta. Budak honeymoon tinggalinya murang kali tinggali jeung pamajikanana. Jalan-jalan ka restoran, ka pila, honeymoon, naon namina teh? Bulan madu. Budakna bulan madu inungna jeung bapana ngaharulang mikiran hutang. Nu 200 juta bayareun ditingali tina kenceleng eueuhan. Sok rek kumaha darugel atuh Bu tingali Pak. Begitu murang kali gaduh damel weh, gaduh bojo di damel, gaji di perusahaan 18 juta. Mere ka inungna dibikeun ka saha? Ah sakitu we. Punten Pak, kalau Bapak Ibu tidak murah hati rugi ngurus budak. Mending keneh ngurus doma. Aslina doma mah tingali pu tingali leutik tingali leutik badag ngabadagan teh aya hargaan. Budak urang diurus di leutik badag aki-aki eueuh nu meuli geura. Sok ibu punten Bu. Anak orang itu semakin tua itu semakin tidak ada harganya. Cobi bisi ibu butuh aki-aki di simkuring aya 5. Daek alim. Tuh Bapak ge sami. Pak, bisi penol gini ini aya 3 di simkuring. Maaf Bapak Ibu, inilah yang kita rugi. Kalau kita tidak punya, makanya apa? Murah hati. Itu murah hati, enak sekali. Ah, sakolahkeun budak teu kudu dihitung-hitung, beak sabaraha. Dan engke ge budak mangarti sorangan. Engke ibu dina sujud si anak begini, Rabbana gfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shogiro. Plong kana hate. Engke urang di akhirat dijahit ku budak eta balesanana. Tong hitungan jeung murang kalih mah. Jeung budak ge moal mikiran urang. Itu yang kedua. Rumus yang ketiga yaitu apabila Anda jujur maka Anda akan diandalkan. Urang mabruk brak we. Sawios. Aya murang kalih dina susukan gular-goler katinggalina mah meureun Pak nuang ieu arak mabok budak. Ngagoler meureun nyungsep kana susukan Bu. Diumumkeun di masjid, ieu aya murang kalih cenah ngangge acuk hideung, lancinganana ponok cenah. Ieu budak saha? Eta diumumkeun sababaraha kali di masjid. Eueuh anu nyusul eta ka budak. Akhirna kumaha? Si budak teh ku sabab eueuh nu nyusul indung bapana teh nangtung Pak si murang kali jol kieu we. Ari abdi budak saha atuh ieu teh? Nepikeun pada ngantep Bu. Artinya Pak, kenapa? Karena itu tidak jujur. Ibu, Bapak kalau punya anak bermasalah, itu ambil oleh kita. Entong era murang kali mah. Lamun urang era gaduh murang kali, engke teh kenapa? Si anak tidak bisa diandalkan karena kita tidak jujur dengan kehadirannya. Sok jujur Bapak Ibu, insya Allah budak mah diangken ku urang. Kenapa? Kalau diakui oleh kita, insya Allah Pak, anak itu akan bagus. Itu rumus yang ketiga. Dan rumus yang keempat adalah ibu, bapak, lamun aya nu ngewa ka urang, tong milu ngewa, entong keun we lah. Bae ngewa ge teu antep we, engke ge capeun. Matak lamun ibu diomongkeun ti tukang keun bae, berarti urang keur dihareup. Matak ngomongkeun ti tukang teh urangna keur dihareup. Lamun alim diomongkeun ti tukang, diukna ngajengreng atuh tah kieu moal diomongkeun ti tukang geura nya. Nah, ada bongana ibuna dipayun ya, we diomongkeun ti tukangnya. Supaya teu diomongkeun ti tukang kumaha ngajengreng pangabaris. Kenapa Bu? Karena Pak, manusia tidak mungkin ada orang yang membenci. Saya bagus dari kiai, lamun aya jelema nu ngewa eta teh ngurangan nu nganyuk sakitu we. Cobinya aya saer teh we ngewa ka urang, saer teh moal ngararanyuk sakitu atuh. Tapi lamun jelema resep kabehanana ka urang, bisi urang ditakdirkeun beunghar bisa ngararanyuk kabehanana. Makanya orang yang membenci kita itu jangan ikut membenci. Itu rumus yang keempat. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka Bapak, Ibu sok aya nu ngritik ka urang? Sok aya? Raos teu dikritik lan? Teu raosnya. Naha teu raos? Sabab urang sesuai jeung anu diomongkeun. Sok sakali deui. Naha ibu dikritik teu raos, naha bapak dikritik teu raos. Kenapa orang yang dikritik marah? Karena sesuai dengan apa yang diomongkan. Kalau saya dikritik, lalu kemudian saya tidak marah karena tidak sesuai dengan apa yang dikatakan dia. Ah moal aya naon Pak ari teh sesuai mah. Nah habat amek atuh. Oh berarti benar itu teh nyarita kitu teh. Makanya
punten Bu, lamun aya nu ngritik Pak ka urang eta teh sarua jeung jami nyakuan aya oray lebet ka dieu. Aya oray lebet ka dieu, jo sulusup ka dieu Ibu teh nya keur calik di sumur, jo aya oray ka dieu. Terus aya nu ngawartosan, "Ibu eta aya oray." Ka mana? Eta cenah dina anrok. Maaf Bapak, Ibu lamun diwartosan kitu atoh teu? Atoh. Naon sababna? Urang salamet. Urang salamet. Artinya orang ini sayang kepada kita. Makanya begitu, Ibu nuhun nya lamun ti diwartosan abdi sigana dipacok cenah. Paning tos ka dieu Pak orayna teh tah. Tos di dia diwartosan eta langsung dikepeskeun. Kenapa Ibu tidak marah? Kenapa Ibu bahagia? Kenapa senang? Karena diberitahu oleh orang bahwa akan ada bahaya di dalam hidup kita. Orang mengkritik itu karena akan ada bahaya dalam hidup kita. Kenapa kita jadi marah? Marah berarti ada sesuatu di dalam kita. Tapi kalau dia tidak terjadi, maka orang itu tidak akan marah. Malah senang kalau saya dikritik. Ya, saya pernah Bu mau tayang di salah satu televisi, saya diminta untuk ganti nama. Iya, ini minta jangan Ustadz, minta gak namanya jangan Ucu. Kenapa? Karena ini Ucu terlalu Jawa Barat banget katanya. Atuh sing teh kumaha atuh Ustadz, banyak kudu diganti ku Rapi Ahmad gitunya. Ya kenapa Ustadz kalau bisa pakai abu apa katanya. Nanti jangan Ucu katanya tidak familiar gitu gerapa. Kasim kuring nyada mual lamun teu ieu da teungeunah punya. Kemudian saya nanya sama ibu, "Mama, nah tuh mere ngaran teh Ucu sing teh eueuh deui." Ibu saya jawabannya apa? "Cu, di ngaranan Ucu teh eta teh nya emak teh. Sabab Ucu teh tadina rek nu terakhir arpek teh orokan deui opat. Jadi we teu jadi cenah kitu." Tapi apa? Maaf Pak ya, kalau saya ganti nama pada waktu itu lalu mengikuti, lalu ibu saya nonton. Nah, si Ucu ngaranna jadi beda. Ari ngaran mati kadi kamanakeun, ibu saya akan sakit hati. Kenapa? Sawios Pak, ngaran Ucu ge teu diganti-ganti. Di antara ngaran anu pang istiqomahna Ucu, dibulak-balik ge teu robah. Tongengkeun Ucu nya, golerkeun Ucu, sok budak moal robah-robah, matak nya eta geuningan mere ngaran teh. Tinggal Ibu dikitukeun Ucu, tongengkeun Ucu keneh we. Sampai saat ini Bu, alhamdulillah saya tidak ganti ngaran dan saya bisa masuk ke Aljabar lewat wasilah majelis taklim manapun. Mungkin itu doa dari ibu saya ya. Ucu moal digentos keun wios bunya naon sakieu ge alhamdulillah. Dan kayak di akhirat lamun rek lebet surga dah loba nu ngaran Ucu teh, tapi Allah sudah tahu cirinya ini. Punten Pak, Bu ayeuna ngaran Asep loba, da moal pahili di akhirat mah. Ieu Ucu nu mana? Punten, di kana neraka heula anu ya mah. Anu ka surga mah ya moal Pak, semua ngaran yang sama tidak akan mempengaruhi surga kita. Satu, Bapak Ibu ini belajar sedikit ya. Saya tidak akan lama ini. Jam 10 kita beres ya, supaya tidak luak lieu kana jam. Ya, yang pertama, bagaimana menghadapi orang yang selalu cudekan ka urang. Hiji, open mind. Cudekan deh gitu hayang ngomongkeun wae gitu. Atuh cenah eta ngangebedakna tong nu kitu seumeuh ibu ni teu banteskeun bae Ibu ya. Jangan dipikirkan itu. Satu, open mind. Apa open mind itu? Buka pikiran kita. Suatu saat itu akan menjadi ilmu bagi kita. Suatu saat bakal jadi ilmu bagi kita. Alhamdulillah. Pak, sok buka pikiran. Naon, lamun dibuka pikiran mah bakal jadi ilmu naon ge. Ya, saya nerangin Bu. Maaf, Anda sekarang ada anak yang dia belajar tapi ternyata tidak masuk pelajarannya. Karena anak sekarang banyak yang kasusnya adalah amnesia learning. Dia akan ada kepikunan belajar sekarang. Jadi murangkali teh melong ka guru tapi teu lebet pelajaran. Ini sudah terjadi 40% anak-anak sekarang begitu. 40% itu. Kalau kita tidak belajar, tidak open mind, kita tidak akan tahu. Saya sampai menelusuri apa penyebabnya. Kemudian ada sebuah jurnal internasional. Sekarang banyak anak yang dia di kelas belajar tapi pulang sekolah dia tidak tahu apa yang diajarkan oleh gurunya. Dan itu terjadi kepikunan belajar namanya. Dari ibu we nya ya di dia bapak ngariung ti dia begitu. Celek keluar jo. Dia usan rangkeun naon luka poho deui. Eta teh sarua amnesia nya. Eueuh nu arah rasup di usan teh. Ari tadi nomor hiji naon duka tuh. Nomor 2 duka teuing deui kitusna. Kenapa? Itu ternyata bukan di anak saja. Sok ibu nyarios kieu geuningannya. Ngaji teh barho bubar poho tuh tingali. Eta teh amnesi namanya. Sakinten Bu bubar poho, ieu mah can bubar geus poho.
Di dia kene ngariung, ai usah nerangkeun naon, dia coba geranya. Anu liweuh kumaha Pak? Dia tidak tahu siapa yang menerangkannya. Makanya yang kedua, yang pertama apa? Saya baca di artikel atau di jurnal internasional, anak-anak yang amnesi, dia belajar di depan guru tapi tidak masuk. Ternyata penyebab utama nomor pertama apa? Barangkali banyak yang tidur lebih dari jam 11 malam. Anak kalau dia banyak tidur lebih dari jam 11 malam, itu bisa terjadi penurunan intelektual. Karena anak tidur bagusnya jam 9, jam 10 itu paling malam. Lamun murang kali bobona jam 2, setengah 3, jam 4. Anak pinter pun itu akan nurun. Ini terjadi amnesia learning. Dan maaf Bapak Ibu, sekarang banyak anak-anak yang dia tidurnya tidak ada yang jam 9. Kapungkur paralinter jadi profesor, jadi doktor naon. Bada isya terus barobo sakitu we atuh. Ayeuna mah budak ayeuna mah nyarileuk jam 2 ge atuh. Kukulintingan geura coba Pak. Ada duka di kuburan di mana? Di Bandung nya. Jam setengah 12 tinggal budak barobogohan kene. Jeung budak awewe lalaki. Ujang sing teh nuju naon? Ieu cenah nuju melamang nyuan cenah pacaran. Nah cing teh sieun ku jurig di si kuburan. Alhamdulillah cenah jurig anu sieun ku abdi kitu. Nya. Anak-anak sekarang sampai begitu, Bu. Makanya saya punya anak. Oh iya nu bobona engal keneh jeung anu sok telat benten Bu kana otakna. Aslinya begitu. Saya begitu. Ya, maka terjadi amnesi. Punten Pak, Bapak kalau tidurnya bagus, Ibu tidurnya bagus, bakal bagus ke otak. Itu aja. Makanya Ustadz lagi nerangin gini, kalau ngantuk jangan dipaksa. Bisi mau asup karena otak. Mun Ibu aina tunuh, atau saya tong dipaksakan hayang melong. Atau saya bismika Allahumma ahya wa amut. Pan engke beres ngaji kan Ibu jol plong ka dieu jol cararaang. Naon margina kan itu seger terus bobo mah seger karena otak. Ningali baso ge jol beranak geura coba. Ya, kenapa? Itu saya kalau di mobil lagi mau ngaji, kamu tidur aja. Begitu nanti udah bangun seger itu. Karena orang yang tidurnya nggak bagus, ke otaknya bisa rendah. Ya, itu amnesi. Ibu open mind Pak, open mind. Selalu ada yang baru. Selalu ada yang baru. Ternyata penyakit roromeheun lain tina sampean ti dieu tah. Aya penelitian di Thailand. Anu sok roromeheun eta teh loba pikiran nya. Matak haben we ka skincare, anger we da ieu kudu diroba. Tuh ibu-ibu ge anu ngarange peresker lalemes. Naon sababna? Da ieuna tah. Tong seueur emutan. Sok tinggal. Anu loba emutan mah karahaan ieu ge. Apa? Kenapa? Karena dari sini saya baru tahu, oh ti dieu geuningan sanes ti dieu. Jadi efekna ka dieu, padahal panyawatna mah ti dieu. Ya, orang tua dulu kan tidak pernah disenal. Ya, ameng ka ditu ka dieu ka sawah ti disarna. Tapi ieu na we jarak we teh loba panyakitnya punya. Naon da ieuna Pak, pikiranna bagus. Dulu anak-anak sebesar ini, dulu itu kalau anak-anak sebesar ini sok oleleho. Budak nu oleleho sok tara ririwit. Tara ririwit, budak da tara divaksin tara diimunisasi. Tara naon margina keluar racunna di dia tah. Jadi mohon Pak, lamun budak oleleho moal ririwit sok tingali. Kenapa? Karena dia keluar racun dari tubuhnya. Jadi dikaluarkeun da murang kali kapungkur mah sakola teh atuh da hararejo ieu teh samleh teh. Tapi enggak ada Pak, enggak ada Bu yang dia itu malas belajar. Enggak, kenapa? Racunnya keluar. Da budak ayeuna mah cenah meni ngerakeun oleleho. Budak oleleho mah sae. Sok ku ibu cobaannya budak gitu Bu. Ini kajian-kajian ilmiah yang dari dulu orang tua begitu Pak. Open mind ya. Kenapa banyak anak yang hiper? Tinu naon? Teu di bedong. Mun budak di bedong mal hiper sakitu we. Da begitu brol ayeuna mah budak teh di baredong. Baheula mah di bedong teh 3 minggu budak teh kieu we. Makanya tulangnya bagus itu. Makanya dia tidak hiper. Murang kali ayeuna mah kieu tingali. Nepikeun ka siga belut talieur budak ayeuna mah Pak. Ditewak leueur budak ayeuna mah. Naon margina? Teu di bedong ieuna. Janten sae ieuna. Sok mun murang kali di bedong di bakal sarae. Tapi ayeuna mah Pak teu kenging murang kali di bedong ayeuna mah. Duka naon alasanana? Da kapungkur mah budak teh di bedongan. Matak caricing we. Palalinter budak teh. Nya. Matak lamun salaki ka ditu ka dieu bedongan ku ibu. Insyaallah geura. 2 ya. Ini ada beberapa poin. 2. Kalau ada orang yang mengkritik kita, maka ibu bapak tenang aja, biasa aja. Kenapa? Apaan tingali? Anu dagang jeruk teh amis kabehanana, tukang jeruk jalan. Nya ge diomongkeun, mangsina itu dagang jeruk teh seumeuh hasil, kumaha? Nya kumaha jeruk? Eta udah abdi mah teu apal. Nya, hari nu dagang jeruk emang mikiran jeruk kabehanana. Nu penting mah 2 dagang we. Mau itu jeruknya masamu tidak, tetapi dia sudah memberikan yang terbaik. Bapak Ibu, jalmi nu tenang mah kapenak sok tingali. Urang angkat terus nyimpen kunci motor. Begitu Ibu cari kunci motor teu kapanggih. Naon sababna? Teu tenang. Di mana cenah kunci teh da tadi teh di dieu cenah. Atuh ari bapak di mana we? Riweuh. Ceuk salakina teh. Salat we. Allahu Akbar. Begitu salat yo alas
sia didinya kunci teh. Ta eta teh disebut teh salat sunat neangan kunci ya. Apa yang menyebabkan Bu ketemu? Tenang, karena sekarang sudah turun frekuensinya. Kalau dia turun frekuensi tenang, maka itu akan apa? Ketemu intinya apa? Kita juga akan sama. Bu aya nu ngeritik teh tenang we naon. Nanti akan ketemu apa sih di balik itu. Yang ketiga, dengarkan sampai tamat. Lamun aya nu pasea tatangga tong dilalajoana. Entong, Pak urang lalajo tatangga keur pasea geus resep untong. Antep cenah tamat heula. Kayak geus tamat ge Bu da beres atuh engke ge. Ngan urang sok hayang apal wae batur. Dengarkan. Anak akan nurut apabila sering didengarkan. Bu. Anak akan nurut apabila sering didengarkan. Yang keempat, ucapkan terima kasih pada orang yang mengkritik kita. Ya, tur nuhunnya, masukannya begitu. Kartos nih, punten nya. Sabab lamun aya jelema nunjuk kieu ka urang hiji manehna mah 4 eta gitu. Kelemahan dia itu 4 tuh gitu. Kelemahan dia itu lebih dari kita. Cuman dia enaknya begitu. Tek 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 tapi kadirina leuwih loba. Makanya ucapkan terima kasih. Orang sakit gigi tidak akan banyak. Nyeri waos mah hiji, sesana loba keneh sakitu. Nya, cobi lamun ku Allah dibalikeun Bu. Anu nyerina 3 hiji, nu teu nyerina hiji. Nyeri hiji wae eta teh geus jangar. Makanya ada orang pasien Pak datang ke dokter. Ibu sakit apa? Cek dokter teh. Saya suka pusing dok. Kata dokter, ibu lanjutkan pusingnya karena ibu suka. Begitu. Mun ibu kunaon cenah? Saya suka pusing dok. Cek dokter teh. Lanjutkan aja pusingnya karena ibu suka ya. Ngahuleng tah Bu si pasien teh. Nah cenah abi lain diubaran. Pan ibu suka. Kan ibu suka pusing. Lanjutkan aja pusingnya kan ibu suka. Kalau yang suka kan dilanjutkan. Begitu. Mantak mun payunan dokter tong nyebutkan saya suka ini, suka pegel-pegel, katanya dikitukan sok teruskan. Ari suka mah. Ya. Dan orang yang mengucapkan terima kasih itu hebat. Terakhir minta solusi kalau dia mengkritik itu. Apa solusinya? Kalau saya begini apa solusinya? Sejahat-jahatnya manusia adalah dia yang mengkritik tetapi dia tidak mencari solusi bagi yang dikritiknya. Sok, ibu bade ngritik ustad solusina naon? Kudu siap heula solusina. Engke bisi jelema teh teu puguh. Makanya kuncinya terakhir, hidup tidak akan ada yang sesuai menurut keinginan kita semua. Bakal aya kejadian anu bakal teu sesuai jeung urang. Maka terimalah Pak, karena manusia tidak akan sama sadayana ge. Kalau sudah seperti itu, insya Allah kita akan sehat. Sehat teh 3 Bapak, Ibu. 1 tuang raos, 2 bobot tibra, 3 miceun lancar. Tos we sakitu, hirup mah tong loba-loba teuing. Keur naon mobil 13 ari teu bisa sare. Urang boga imah Bu 5 lantai. Kalau kita susah makan, buat apa kita banyak segala juga kalau ternyata tidak bisa BAP? Karena sehat teh 3. 1 tuang raos, bobot tibra, miceun lancar. Lamun 3 ieu aya, ibadah bakal tumaninah. Saya kira itu ya materinya di sesi ini tidak panjang, tapi insya Allah akan memberikan pencerahan dan bagi saya juga jadi ilmu.